Ai naon ai Dede? Masa itu kamar gak ada di kasur? Ai Dede ngomong naon sih ah, teu kapireng ah mah. Masa kasur gak ada di kamar? Hah? Serius ai Dede? Serius. Teu ayeuna kemana? Ah, orang aya. Di belah mana? Eta handapeun sepre. Oh. Anak sasi. Aduh. Nah, eta gigina nyeri. Biasa eta terus minum cai herang nyelat duh. Aduh. Kunaon sih rariweuh wae. Oke sih, Neng. Besok antar aku bikin KTP ka bidan atau kemana-mana kan? Emang KTP Neng na anakan, yang KTP ka bidan. Eta makana, A kan apal tempatna, hayu anter. Kumaha nya Neng ya? Soalnya A besok teh aya acara. Heueuh ari teh aya acara mah kunaon pusing atuh. Hayu atuh, lamun anak besok teh aya acara mah. Di tadi lain teh persyaratanna naon bae? Foto 2 kali 3 aya teu? Foto 2 kali 3 6. Ada 7 malah. Ukuran foto 2 kali 3 cek Sarwiti aya teu? Oh, aya. Mana minta fotona? Nah, gini Neng, kayak nyenak HP. Tadi cenah minta foto. Foto nu tos jadi cek Caswi. Oh, monyong atuh. Aya teu? Yuh. Tanggal lahir sabaraha? 2 September 1998. Ya bisa terpercaya mah. 2 September 88. Ari ieu KTP. Hih, heueuh geuning tereh nyin KTP diantar ku si Aa mah. Assalamualaikum, Abib ganteng. Waalaikumsalam. Eh, Sa, enggak calik Sa. Tumben Sa, ameng ka dieu. Nya Soniana tuh aya. Ayeuna mah pan tinggal urang duaan bae. Sabina tadi ajak. Mangga ngaleueut Sa. Lumayan eta kut baturan opatan. Duaan memang teresep. Jeung teuing atuh ek resep ek teu ge deuh. Nya sih dipikir-pikir mah daripada di imah bae. Beluah beleweh, kucap kicep, ngangah. Ai laler caplok. Kurang di imah bae ge sok ujujug pusing. Pas dibawa ke dokter dikira teh kurang darah. Ai pak teh kurang dana jadol cek aing teh. Waras tapi si Neng na. Waras atuh sugan bejama edan aing na teh. Teu lagi nanya. Ih, nah cenah budak teh teu kurang karuh, so ganteng pisan. Nongkrong di balong bari ngakan sekuteng, nemu buah 2 ese. Eh, Surapip ulah sok ganteng, eta beungeut tah sikat WC. Kurang ge aya jeung mana yo? Besok atuh. Awas yang teu lucu. Lihat link bokep langsung diklik. Cakep. Masuk ke hotel langsung check in. Cakep. Emang kamu cantik tapi sayang sering di PHP-in. Jadol teh bener. Pohon pisang dilempar petasan, ketemu gantar langsung dirojok. Eh, muka lo yang pas-pasan, gudang sare eta dahdir ka mana-mana. Jorok. Main ke sawah sambil bawa itik. Cakep. Main ke dugem sambil digoyang ser. Cakep. Katanya kamu cantik kok bawa hangsir. Buah manggis, buah kedongdong. Cakep. Kalau dirujak rasanya lada. Cakep. Eh, aku mah manis dong. Emang situ banget siga tai kuda.